Hai dulur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia sadayana aya dina Ginanjar kawilujengan. Lur, ayeuna simkuring bade medar perkawis eh, kritik. Janten pasuanan kritik di alam demokrasi teh minangka hiji hak pikeun sakabeh warga negara. Jadi orang ulah melang eh, ngeritik karena kebijakan pemerintah utamana atau tapi ngeritik karena kebijakan instansi swasta atau tapi pemerintah. Pang-pangna biasanya orang sok hariwang lamun ngeritik karena kebijakan pemerintah. Kunaon loba dulur orang, baraya orang anu cangcaya rek ngeritik ke pemerintah kulantaran ayeuna teh sering pisan anu ditewakan ku polisi eh, tur dianggap eta teh kulantaran ngeritik. Jadi sanyana lamun orang terang naon batasan kritik ngahina sareng fitnah mah orang teu kudu hariwang ku soal budaya kritik teh. Da dijamin ku konstitusi asal urangna memang kagungan niat hade, kagungan itikad hade dina ngeritik ka batur teh. Jadi tujuanana eh, niat anu hade lain niat pikeun mepehek atawa ngarageurakeun harkat darajatna. Dina video sate acana simkuring parantos medar perkawis naon anu disebut ngahina terus oge bedana ngahina sareng fitnah mangga diuningan video sate acana janten eces salerosna antara ngahina fitnah sareng kritik teh bedana teh jelas. Tapi sekapeung urang sok ti soledad kulantaran teu apal watesan-watesan antara ngahina fitnah sareng kritik. Anu tadina niatna salerosna kritik ti gebrus karena ngahina atau napi ti soledad karena fitnah. Anu antukna urang jadi bermasalah secara hukum. Talur ari ngeritik mah jadi urang teh museur karena kabijakanana lain karena pribadina upamawana wae urang bade ngeritik karena kebijakan pemerintahan Jokowi ulah melang ulah hariwang lah tapi pusat kritik nanti kudu karena kebijakan ulah nyerang pribadi presiden tapi kudu tujul karena kebijakan upamana wae Presiden Jokowi dina ngangkat staf ahli di kalangan milenial anu tadina keur ngawewegan kabijakanana anu puguh mah staf milenial teh ngan ukur jadi beban anggaran negara. Eta kritik kulantaran naon kulantaran pan staf khusus di kalangan milenial teh kudu digaji gaji nanti duit negara padahal anu disebut staf khusus presiden teh aya oge di kalangan staf ahli
eh, sapertos anu ku urang sering ke Bandungan. Misalnya aya staf ahli bidang hukum, aya staf ahli bidang politik, tah staf ahli bidang milenial, staf ahli ti kalangan milenial anu eh, tadina eh, diperlih kontribusina masihan asupan ka Jokowi. Bukti nama pan sajabat ti janten beban negara teh malah janten masalah. Di antawisna kamari kan rame dina berita aya staf ahli ti kalangan milenial anu justru main proyek ngamangpaatkeun otoritasna eh, anu anu raket jeung istana nepi ka asup kana wilayah anu sifatna teknis main proyek di antaranya malah aya anu mundur di kalangan stafnya. Tah eta kritik. Jadi lamun urang rek kritik pamerintahan atau napi naon wae, urang kudu weweg heula fakta-fakta jeung data-datana. Upamana wae urang rek ngritik dina zaman eh, kepemimpinan Jokowi periode kedua pengangguran undak atau ngaronjat. Eta teh kudu dibarengan ku data anu weweg. Lamun teu dibarengan ku data anu weweg, eta gampang dibantahna. Tah, eta kasup kritik. Jadi ulah keung, ulah melang lamun urang ngritik tur urang apal yen anu dikritik sanyana kabijakanana gitu. Kritik teh dijamin ku konstitusi dina pasal 28E ayat 3 anu unggalna kieu. Setiap orang berhak atas kebebasan berserikat, berkumpul dan mengeluarkan pendapat. Tah jadi urang teh minangka warga negara bebas pikeun ngayakeun apa naon gitu kumpulan jeung papada urang deui atawa berorganisasi berserikat oge urang bebas ngaluarkeun atapi ngedalkeun pamanggih janten dijamin ku konstitusi kan meureun lur unggalna konstitusi dina pasal 28E ayat 3 teh ulah terus kurang ditafsirkeun yen ngedalkeun kritik teh bisa naon wae atau tapi henteu fokus karena naon anu disebut kritik tadi teh misalnya jepret ngahina hiji jalma atau presiden atau pejabat atau fitnah ada bebas teh dijamin ku undang-undang dasar 45 pasal 28 ayat 3. Jadi orang saceplakna gitu nyarita teh entah gitu. Jadi anu disebut kebebasan teh kudu aya tanggung jawabna. Jadi tanggung jawabna teh kieu urang ngritik karena kebijakan pemerintah lantaran urang gaduh tanggung jawab yen pemerintahan teh kudu alus. Terus urang kagungan kontribusi mere kritik ke pemerintahan supaya jalanna pemerintahan alus. Urang oge kudu tanggung jawab lamun urang ngaluarkeun data-data anu salah, fakta-fakta anu salah, urang kudu bisa mempertanggungjawabkeun naon anu ku urang dikedalkeun. Sokomo lamun urang ngahina atawa fitnah eta mah urang kudu tanggung jawab secara hukum. Lamun fitnah misalnya urang kudu bisa ngabuktikeun kana tuduhan anu ku urang dikedalkeun. Tah eta minangka tanggung jawab urang. Lamun ngahina eta mah urang kudu tanggung jawab naon sababna urang ngahina batur diuar-uar ka batur eta oge urang kudu
Namun gitu kudu daek manggul tanggung jawabna. Jadi kebebasan teh eh, dibarengan oge ku tanggung jawabna gitu. Itu bebas blas-blas gitu wae gitu. Tak itu lur, eh, jadi orang ulah keeng lamun orang rek ngeritik pamarentah nu penting orang apal batasan antara ngeritik, ngahina, jeung fitnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.